Ngajebrok wae. Hayang aing ngarit, mendingan aing balik we sia mah. Sia mah teh sia, teh si Abdul Rojak. Kardul kardul sia. Ayo maneh barudak. Arek ka marana atuh? Biasa lah, ke kebon. Arek naon ke kebon? Ayo naon di dieu? Karena biasa we atuh pas aku di kebon. Haus mah, karek nyala Bang Mawi. Atuh. Ayo bener ya. Aduh, Mang. Hampura Cep, sana Cep. Boro Cep eh. Aduh, sia teh beurat atuh. Kajen kajen kajen. Bang Deng. Ieu kumaha tuh sanu naik ka kelapana? Aduh, ieu juput hararejo tah ieu ya. Geus lumayan mun banyak. Ah, coba kate eueuh aing mah. Coba di lurah, kan hararejo mun di luhur mah meureun di tonggoh. Eh, barudak, masa mamang nu naik sih? Mamang mah di dieu. Bantuan. Yang sawi di dieu. Geus atuh ayeuna saha nu naik ya? Hah? Si Encep lah. Tah, geus mah Icep deh, naik geus buruan. Ih, pan aing mah teu bisa naik tangga kalapa meureun, Dot. Deui atuh nu naik ayeuna saha coba? Saha coba ya. Aduh, jarang naik kos memang we ben geus mau nu naik we deh. Mang Deng naik. Mang ada, Mang Deng. Geus Mang Deng naik coba. Iya tanggalna. Heeh, eta geus coba. Waduh. Ya urang ada di dieu, dihandap. Ade Mang, cek pulungan ya, Oh, kelapana. ah, geus buruan. Siap, siap. Buruan dah. Mang, Mang ngadar cau heula, Mang. Aing monyet. Eh, atuh. Buruan Mang Deng. Tuh udah ngatus sia mah sabar. Geus ditah ka kolot di sia mah. Mang Deng. Oh, Mang, ragak, Mang. Ragak mah kana pieu lain ka uus sia karandeng. Bener, heeh Mang. Cakep ah. Naik, Mang. Ya, Mang, cau narek. Kunaon? Udah. Mamang ribet. Ih, ih, aing mah. Waduh, terus naik nah. Saluhur. Kedeui atuh deuh. Ih. Eh, cau heula we, cau heula, cau heula. Eh, cau ya. Atuh barudak kan naik buruan. Ih, saha atuh nu naik? Naik. Naon? Bukan aing di dari kita aing. Wah, minya nitah maneh atuh dong. Geus Geus geus. siapa udah naik? Aing nu naik dah geus dah. Naik, Dot. Geus cakep. Dot. Ayo, Dot. Mundur, Dot, kabeh, Dot. Tungguan di handap nya. Heeh. Siap. Ayo, Ada ngalak Dot, kumbang, Dot. Buruan, Dot. Dot, mun aya mah rambutan ah sekalian. Heeh, siang rombong wae. Dot, mun raga gudang sarengan ya. Adah, minah. Doakeun aing minah. Eh, kabehan. Eh, sama kos goyep, Dot, ngalana gila dah. Aduh, Mang Deng. Duh, cicing Mang Deng. Jagaan atuh urang bisa kayak mau Mawi. Aduh. Aman Dot, aman aku Mang Mawi ieu. Aduh, aing mah juput. Sakieu-kieuna ieu hejo. Mana embe atuh sakieu mah mun kurang meureun atuh aing mah. Ayo, Dot, Punya aing kudu milu naik. Jauh. Aduh. Udah turun bisa Mang Mawi. Oke, siap. Jagoan aing atuh. Asli aing mah milik aing. Mang Mawi deh mah. Kada Dot ragag. Kumaha Mana ya aing? Turun lah. Terserah, Dot, asal lu cilaka we, Dot. Kabur. Atuh lah kadinya. Coba ah di tangga kalapa sugan hararejo di dinya tah. Kedengeran ya. Mamang jadi beuteung ya. Terus saya kemana Mamang? Arek ka cairan ya, ka wahangan ya. Oh, heeh. Heeh, Mang. Aya kan ditu? Aya. Aya. Ulah lila, ieu Ulah lila. kelapa. Tenang weh. Iya, Kayak mun aya Mang Mawi kurang bejaan, kurang baik deh. Oke, Mang, oke, oke. Ulah teh nya Mang bejaan. Heeh, heeh. Lumayan, Mang. Aya bedogna weh. Eueuh, eueuh. Kayak mun urang mawa bedog di mah ya. Oke, oke, Mari balik oke. jalan ya. Sip, sip. Ah. Oke. Cek. Episode 5 sakieu heula nya, dagoan episode-episode selanjutna ti Berat Kulon. Ulah poho disubrek, ulah poho disubreknya. Hatur nuhun.